Yayasan Baitul Mal PLN Unit Pelaksanaan Pelayanan Pelanggan UPT Lumajalaya ngokolakeun kagiatan hitanan massal kalawan jejer aksi peduli duafa hitan sehat generasi sehat dan bertakwa. Dinamprona 12-an urang barudak anu hokna ti Mangpirang Kecamatan di Kabupaten Cianjur dina Kabupaten Majalaya. Anu aub dina eta hitanan massal gratis dikokolakeun ku YBM PLN UPT Lumajalaya. Minangka wujud kapadulian turta babagi kasasama, Yayasan Baitul Mal PLN Unit Pelaksana Pelayanan Pelanggan UPT Lumajalaya ngokolakeun kagiatan hitanan massal kalawan jejer aksi peduli duafa hitanan sehat generasi sehat dan bertakwa. Copelna aya 12 barudak anu holna ti 3 kecamatan di wilayah kerja PLN UPT Lumajalaya, nyaeta Kecamatan Majalaya, Paseh jeung Cikancung anu aub dina eta hitanan massal gratis anu dikokolakeun ku YBM PLN UPT Lumajalaya teh. Manajer perencana PLN UPT Lumajalaya Sebastian Nandeskeun eta kagiatan hitanan massal teh sumber waragadna ti para karyawan PLN anu nyalurkeun zakatna ngaliwatan YBM PLN. Baik, dalam rangka wujud kepedulian PLN UPT Lumajalaya, kami menyelenggarakan kita massal dan syukur alhamdulillah kami terkumpul 12 anak yang di antaranya itu di wilayah Kecamatan Majalaya, Kecamatan Paseh dan Kecamatan Cikancung. Pelaksananya ini ada di wilayah kerja ULP Majalaya Kota. Untuk programnya apa aja, Pak? Untuk program kali ini kami sunat massal ya, hitan massal dengan proses hitan modern. Dina praprakan kegiatan hitanan massal pikeun anak duafa teh, YBM PLN UPT Lumajalaya rukun gawe jeung sunat modern Ardami Sehat dan Kofa. Kalawan harapan bisa mantuan barudak kaum duafa anu geus hayang nyunatan barudakna. Yuana Kurniawan, Bandung TV.